Komo ayeuna tos lebat kana sasih anu dimulyakeun sasih anu haram teh. Opat sasih anu dimulyakeun ku Allah teh ya. Nyaeta Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, tah ayeuna tos Zulqa'dah eta teh. Gitu. Hapit teh. Aya nama deui kalarasan sami tanggal teh, tanggal nasional sami sareng tanggal hijriahna teh. Kaping sabar ya teh genep nya sami ena teh genep Zulqa'dah sareng genep Juni nya sami ena teh gitu. Sami deui. Tah aturan dasar anjuran ti Kangjeng Rasul dina sasi haram nu mana wae gitu. Eta teh disunahkeun puasa engko. Pokona mah tingkatkeun amal di antawisna teh puasa. Puasa anu mana nya puasa minimal anu eta lah anu tos aya ayeuna. Senin Kemis gitu. Berarti kieu maksudna teh urang ngalaksanakeun Senin Kemis dina ieu sasih langkung mundel ganjaranana. Sabab lian ti puasa teh urang ngagungkeun kana ieu bulan anu diagungkeun ku Allah. Benten ngalaksanakeun Senin Kemis di bulan misalkeunana bulan Syawal kamari atanapi bulan naon tos Muharram teh Sopar misalkeunana atanapi Rabiul Awal, Rabiul Akhir benten. Pokona mah opat ieu Dzulqa'dah, Zulhijjah, Muharram sareng Rajab. Pokona mah sadayana pokona mah ibadah nu mana wae dilipat gandakeun ku Allah. Sabab Allah ngagungkeun kana ieu sasi. Upami ninggal kana sejarah mah kabungkur saurna dina riwayat dina kisah. Disebat sasi haram teh salarasna ieu teh warisan ti orang Arab. Orang Arab dina waktos lebat kana sasi anu opat ieu teh eta teh sok ngecageun heula tina peperangan sanajan manehna teh baheula katelah tukang peperangan jeung tukang garlut lah ibaratna mah kitu. Sabab kan zaman jahiliyah teh ya sanajan jahiliyah tauhidna teu pararuguh teu boga akhlak tapi ngahargaan kana sasih nu opat ieu teh. Jadi cek basa urangna mah kieu, ye apal urang jeung maneh teh teh keur papaseaan. Kampung maneh jeung kampung kuring teh keur papaseaan. Tapi hayu urang ngayakeun heula gencatan senjata. Sabab ayeuna teh bulan Hapit, bulan Rayagung, bulan Muharram. Tangke tos beres Muharram mah gitu Sopar urang der deui we urang geuleuh deui tah. Aya aturan gitu. Eta teh orang jahiliyah anu kitu gaduh pamadegan gitu. Ku Rasul dilestarikeun, dijadikeun naon bagian tina syariat urang. Minimal kitulah urang ge gitu. Lamun urang keur aya keur papaseaan jeung batur ecageun heula gitu. Urang ngamulyakeun kana sasi haram ieu. Inna iddatas syuhuri indallahi 12 syahran. Yauma khalaqas samawati wal ardh. Minha arba'atun hurum gitu. Dina Al-Qur'an didawuhkeunana saestuna bulan numutkeun Allah Subhanahu wa taala teh aya 12. Dina waktu Allah nyiptakeun bumi sareng langit opat di antawisna teh anu haram. Maksud haram teh dimulyakeun ku Allah atanapi haram teh dihartosan haram. Teu meunang papaseaan di dinya. Nya eta pelajaran mah orang jahiliyah oge ngarti gitu ngahargaan kana eta sasi teh kiraku urang gitu. Takomo lamun ngalaksanakeun nu kamari teh saum-saum teh. Ta ayeuna beres lah ngeunaan saum nu sunah teh. Ayeuna pembahasan anu enggal deui nyaeta faslun fil i'tikaf. Urang ngaguar ngeunaan bab i'tikaf. Ya ibadah anu paling gampil sardasna. Teu kudu ngadaguan ilmu, teu kudu ngadaguan, teu kudu make tanaga, teu kudu make harta. Naon i'tikaf teh kuleung jentul di masjid gitu. Sanajan teu babacaan, sanajan teu babacaan. Sanajan teu bari maca Quran, sanajan kitu. Sanajan teu salat, sanajan teu salat. Pokona mah cicing di masjid karena Allah ibadah cicing di masjid dinararaga kataatan ka Allah gitu.
lain nyumput gitu, pada diudag-udag nyumput di masjid. Gitu. Sederhana, pokoknya mah nu namina itikaf cicing di masjid karena Allah, niatna ibadah gitu. Sederhana. Tapi sadayana jelema pasti mampu. Kajaba jalmi nu teu mampu ka masjidna gitu. Naon atau itikaf teh wa alubsu fil masjid, cicing di masjid. Min sasin masusin ti jalma anu khusus, jalma anu ngaususkeun gitu. Jalma khusus itu berarti jalma anu iman, maksudna teh henteu sadayana jalma Islam, henteu asal jalma cicing di masjid. Biniatin kalayan niat anu khusus. Niat naon nya niat itikaf teh. Hukumna kumaha wa huwa sunnatun muakkadah. Hukumna teh sunnah muakkad. Sunnah muakkad teh sunnah anu dikekeuhkeun. Sanajan sunnah tapi disupri pisan. Nah urang teh kudu ngahaja-haja, upami tiasa mah aya waktos ngahaja-haja saya. Ngan upami urang teu ngahaja-haja rek bari salat we kitu tamana ulah hilap. Setiap urang lebet ka masjid teh niatan iktikaf ongko salian ti niat bari urang salat teh. Tah ku ngagarenteskeun niat dina manah sejak iktikaf teh aya kabagian tah ganjaran iktikafna. Cenah abdi mah lebet ka masjid tapi henteu ari nganiatan iktikaf mah pan sarua cicing. Kan nu namina inamal amalu biniat wa. Nu namina amal-amal gumantung kana niatna. Jadi sanajan amalna hiji lebet ka masjid bade salat, lantaran Nabi nyebatkeun ari amal teh gumantung kana niatna. Amalana na hiji ngan niatna niat dua, jadi dua eta teh amalna teh. Lebat ka masjid hiji nu pasti niat salat. Kadua ayeuna wengi Salasa niat thalabul ilmi terus dua tah. Dua ganjaranna. Niat iktikaf tilu ganjaranna. Niat dzikir opat ganjaranna. Niat silaturahmi selima ganjaranna. Niat taubat ke Allah genep ganjaranna. Gitu. Niat ngecakeun maksiat panon 7. Ngecakeun maksiat ceuli 8. Jadi sahiji pagaweanana tapi niatna anu loba dawuh Kangjeng Rasul ari amal teh gumantung niatna. Ta niatna anu seueur ngajadikeun amalna oge seueur. Ulah hilap garanteskeun atanapi dinu manah lah gitu karategkeun abdi niat iktikaf karena Allah pami bade dilapadkeun cenah kumaha mangga lapadkeun nawaitul i'tikafa fil masjidi sunnatan lillahi ta'ala gitu eta teh masjid anu mana masjid nu mana wae kumaha di masjid anu beda organisasi sami eta ge masjid gitu. Nu ulah mah itikaf di gereja gitu. Soalna kadieuna sok ninggal gitu umat Islam ge jeung pipiluan ka gereja gitu. Dina ieu geuningan dina medsos sok ninggal teh. Gitu. Dawuh Kangjeng Rasul kumaha man i'takafa ari sajalma anu i'tikaf fil masjidi di jero masjid huwa qanaqatin saukuran lilana meres susu onta. Jadi kieu maksudna teh jadi meres sapi onta sawadah nepikeun ka pinuh terus gantos wadah atawa nyicikeun heula nu eta gitu. Terus ieu deui meres deui tah maksudna saukuran kitu gitu. Buka sakumaha ukuran ieu mah kan hanya Rasul ngaitkeun kana eta gitu. Ari anu manu dimaksud mah teu aya batasan waktos. Sanajan ayeuna urang bade 1 menit 2 menit ku ukuran urang ayeuna jadi i'tikaf. Ngan Rasul ieu ngaitkeun ka dinya. Jalma i'tikaf saukuran meres susu balikan ka hiji beurlah ibaratna kitu. Dibikeun ka ember ka hiji teh pinuh gitu. Bukan pan emberna ge teu dijelaskeun asa ageung kumaha teh gitu. Ta maka ganjaranna teh kumaha apakah nama ataqo nasamatan sami sareng jalma teh ngamerdekakeun hamba sahaya. Zaman kapungkur ngamerdekakeun hamba sahaya
gitu. Jadi amalan anu dipika cinta ku Allah amalan ageung. Jadi anu mere kabebasan ka batur. Nu tadina hamba sahaya statusna sapertikeun barang dina pada bisa dijual, bisa diinjemkeun, bisa digadekeun jelema teh hamba sahaya mah gitu. Jadi seperti barang hamba sahaya mah. Bisa rek ngagade ye budak ieu abdi di kami keur macul gitu bisa kana. Bisa. Kapungkur gitu. Bisa rek diinjem tal dimerdekakeun maka status hamba sahayana nu tadina sapertikeun barang hapus. Jadi bae jalmi anu merdeka. Di antawis contoh sahabat Nabi anu kakoncara anu ti golongan hamba sahaya teh nyaeta Bilal bin Rabah teh. Bilal bin Rabah teh anu memang dina kisahna teh anjeunna teh anu kulitna teh hidung gitu hidung. Orang Habsyi, orang Afrika lah ayeuna mah tuh. Ngan suarana anu hebat, nepikeun ka dipercaya ku Rasul jadi tukang adan gitu. Bilal bin Rabah. Kotak sok aya bahasa Bilal na saha. Bilal bin Rabah gitu. Tah salajengna Baik ya, jalma anu itikaf di masjid saukuran tadi gitu, meresapi gitu. Dina balik kanu kahiji samai sareng ngamberdekakeun hamba saya ganjarana. Terutama wa yuta'akadu fi Ramadan, terutama dina bulan Ramadan. Jadi dina bulan Ramadan mah dituntut pisan dan Nabi nyontohan gitu. Komo dina 10 terakhir bulan Ramadan. Asrul awakhir teh ya. Seueur diuningakeun dina hadis-hadis Aisyah, hadis-hadis Ummu Salamah, hadis-hadis anu dicarioskeun ku istri-istri Rasul gitu. Ngawartosan ka para sahabat teh ngeunaan kebiasaan Kangjeng Nabi. Nyata setiap 10 terakhir dina wengi Ramadan sok nyiapkeun wengi teh di masjid Kangjeng Nabi teh gitu. Dugikeun ka wafatna Kangjeng Nabi gitu. Setiap akhir Ramadan teh 10 malam teh. Tinggal naros ka urang. Osok gitu. Apa napi kantos. Kadang sok aya semacam iri ka urang kota gitu Pak. Dan di kota mah ieu nya maksudna teh sok ninggal gitu. Jadi jalma teh belaan ninggalkeun lembur ngadon gitu ka kota teh, ka masjid. Mangga Bapak upami di Bandung di Masjid Pusdai Jalan Suci ini ngari itu geuningan. Eta teh setiap 10 terakhir teh pinuh teh jalmi teh di mana-mana. Jadi ngahaja ninggalkeun lemburna, ngabekalan kanu di lembur saperti nu rek umroh we gitu. Jadi cicing didinya, mondok didinya dugikeun ka sadinten bade lebaran. Kitu we kira mah. Enjing-enjing gitu naon gitunya dikir gitu. Bari ngadamel tenda teh di masjid teh. Di buru di halamanana apa kana mah gitu. Terus di ditu tuh di masjid anu aya Universitas Penerbangan teh naon gitu. Nur Tanio Masjid Habibur Rahman soalna abdi terang teh abdi kantos ninggal kadinya nuju aya naon acara naon lah gitu. Sareng kantos ngiringan gitu. Eta teh saya nya irina teh gitu. Bisa gitu marahnina teh gitu. Ninggalkeun lembur, ninggalkeun keluarga ngabelaan hayang i'tikaf gitu. Jadi sadidintena teh salami 10 dinten eta teh di masjid wae gitu. Sae pisan eta. Urang cenah kumaha nya urang mah ninggalkeun kondisi wae gitu. Dari maksakeun urang teh nya misalkeun maksakeun ari kondisi teh can memungkinkeun mah nya ada teu sae gitu. Ari hayang-hayang ting mah i'tikaf da masjid di urang ge kosong keneh gitu. Di dieu kosong keneh, di tengah kosong keneh. I'tikaf. Kajen teuing bare hulang daripada gawe kesal di imah ya teh pagawean masjid wae gitu sageuna gitu. Biasa gitu. Niatnya i'tikaf.
gitu. Pindah-pindah. Aya nu kitu eta mah golongan nu disebat biasana teh jamaah tabligh teh eta mah anu sok bari bekelan nyana kompor sakabang mah geningannya eta mah benten eta mah memang program tu organisasi na kitu pusatna teh di India eta teh saha kitunya di Jakarta di Sumber di Indonesia mah di Jakarta di Kebon Jeruk ieu teh aya hiji masjidna teh ageng eta mah nonstop 24 jam teh jalma nu kadinya teh wah disuguhan jadi memang anjeunna mah aya program dina organisasina teh jadi kudu nyesakeun salama dina sataun teh 40 dinten pikeun silaturahmi pikeun ngajak-ngajak karena kasayan lah gitu ya diprogramkeun gitu eta teh nya sae we lah gitu daripada masjid teu iseun mah gitu asal ulah ngabala di masjid gitu ulah sagala di ieu gitu ari peperihan ku urang lemburna teh dieusian nya gitu kan pada iya we tinggal naon menghargai naon adat setempat we lah gitu paham anu berlaku di dinya gitu soalnya kan metode pemahaman agami jalmi teh benten-benten gitu. Tah anu di lembur eta ulah dilabrak we gitu kumanehna gitu. Hargai gitu. Nu aya nu didinya berlaku. Jadi Rasul mah terutama dina 10 terakhir Ramadan. Terutama deui Rasul iya non terutama gitu dina wangi-wangi ganjil jauh upami urang teu tiasa 10 dinten terakhir maka tinu 10 eta candak anu ganjilna 2 hiji berarti 2 tilu 25 27 28 candak eta anu ganjilna kayak liburan ya gitu liburan mah patung gitu sabab non Rasul maksudna bet dina 10 dinten terakhir sabab ngudag Lailatul Qadar teh nu langkung sae daripada 1000 sasi teh ngudag eta keur urang pokona mah iraha wae ka masjid urang niatan itikaf aya nu sadinten sakali ka masjidna niatan itikaf anu tiap waktu niatan itikaf anu samingon sakali Jumatan unggul niatan itikaf satahun sakali nu satahun sakali niatan makanya di urang mah Idul Fitri nage di lapang gitu jigana nu tara ka masjid teh tara pisan di sabab lebaran naga di lapang gitu. Nah, we salian ti masjid teu tiasa kena teh naon intikaf. Jadi kedah di masjid intikaf mah gitu. Teu tiasa intikaf di lapang atanapi di mushola di bumi. Intikaf we cenah di saung teu tiasa. Bari tunggu cenah gitu. Dari tajuk teu tiasa gitu. Tangke orang ieu kumaha sih nu dimaksud i'tikaf di masjid teh masjidna sapertigan kumaha. Tah keur ngarincikeun eta kapendak diantawis jawabanna teh dina kitab-kitab ulama Syafi'iyah dina Fathul Mu'in Kifayatul Ahyar. Jadi nu dimaksud masjid teh pokona mah ciri anu pokona teh eta tempat teh sok diadegeun salat anu 5 waktu jeung aya nu adana gitu. Kan nu namina tempat salat teh seueur bahasana ge seueur aya mushola teh di urang mah geuningan aya masjid aya tajud aya langgar aya masjid ge benten aya masjid jami aya masjid desa aya masjid besar masjid agung gitu
tah palebah mana semat mana ukuran masjid sabab engkena bisa ngabentenkeun mana tempat nu bisa dianggo itikaf mana anu henteu. Ari itikaf teh di masjid berarti salian anu teu termasuk masjid teu tiasa itikaf. Karena kene misalkeunana salat Idul Fitri di terminal orang itikaf we henteu gitu. Tanya itikaf. Atanapi di musola tajuk heula ta nu namina tajuk ieu teh ngukurna kana sifat nu tadi diadegeun teu salat berjamaah bari aya nu adana nu paling pokokna deui nyaeta diadegeun salat berjamaah ku masyarakat di dinya gitu ku jalma nu hadir di dinya maka sanajan bangunanna bangunan tajuk lamun ciri nu eta aya dianggo salat berjamaah nu 5 waktos maka eta kedudukanana jadi masjid jadi tiasa di dinya ari zaman ayeuna mah datos hampir teu aya nya ari di saung cenah kumaha eta tempat padagi salat di saung eta mah jelas henteu pan di dinya mah ke tempat pribadi bari jeung teu salat 5 waktu di dinya berarti saung-saung anu sok dianggo salat teu termasuk masjid. Teras musola di urang benten deui istilah musola teh. Musola teh tiasa hartosna teh tempat salat anu aya di bumi nu dihususkeun. Gitu. Kumaha ta upami di dinya upami eta mah upami musola nya teu kalebetkeun. Sabab henteu berupa masjid sabab sifatna henteu pribadi henteu umum pribadi eta umumna kan namina masjid teh tempatna ge di tempat anu sifatna teh wakaf naon dicawiskeun pikeun kepentingan umum intikaf. Teras aya deui langgar teh nya sami sareng tajuk bangeun nya tajuk ge di sebagian daerah nyata perintah sholat sok dilanggar gitu. Di titah sholat kalah dilanggar ya perintah itu juga. Nya eta ciri ngukur nama diadegeun teu sholat anu 5 waktu teh upami diadegeun berarti eta aya ciri masjid di dinya. Dari kapungkur hampir sami panginten masjid sareng tahajud teh da ku papan bareng ku beli palupu gitu. Ayeuna urang ukur di urang ieu masjid sanes maka ieu masjid jelas gitu aya salat berjamaah gitu aya muadzina gitu bari geus sifatna wakaf ditetepkeun jeung diakui secara adat ku masyarakat ieu teh masjid maka ieu masjid tiasa intikaf. Teras aya deui masjid teh tempat salat anu di tempat balanja di tempat-tempat balanja di swalayan di mall gitu sok aya geuningan masjid aya masjidna teh nu memang masjid gitu diurus gitu masjidna teh didambel DKM-na di aya di pelak imamna pelak muadzinna gitu di rumah sakit eta jelas masjid namina gitu diadakeun salat 5 waktu di dinya ngan aya di tempat belanja anu ngan saukur nyesakeun tempat kur sabaraha keur salat hungkul aya anu kitu geuningan aya tempat balanjana wah meni lega upluk aplak ari etana musolana sancret gitu atuh rek salat nu salat teh ngantri ti mimiti lohor teh beukeun ka asar teh nyambung teh salat lohor teh gitu. Maka upami kitu mah teu kalebetkeun sarang deh aya istilah masjid di urang teh urang kadang-kadang ieu mah sok salah nyebatkeun pan Kementerian Agama teh ieu netepkeun tipe-tipe masjid aya masjid teh masjid biasa masjid tanpa aya embel-embelna naon warna masjid tah ieu masjid aya disebut masjid jami ari masjid jami teh masjid
pikeun ngumpulkeun masyarakat anu diantawisna teh dikumpulkeun dina waktu Jumatan. Jadi masjid anu sok dianggo Jumatan biasanya disebut masjid jami anu ngumpulkeun masyarakat. Tah teras di masjid jami teh naik ka luhur aya masjid nu di kecamatan namina masjid besar teh. Soalna sebagian jalma sok nyebatkeun masjid agung. Ari masjid agung mah anu tingkat kabupaten eta namina masjid agung. Anu tingkat kecamatan mah namina masjid besar Citumpu gitu nyebatna teh. Masjid besar Tanjung Sari, masjid besar Pamulihan. Upami tingkat kabupaten masjid agung namina, masjid agung Sumedang, masjid agung Majalengka Bandung. Naik deui tingkat provinsi namina masjid raya teh. Masjid raya Jawa Barat nu di alun-alun Bandung teh. Masjid raya provinsi pokoknya gitu. Tanu pangluhurna di tingkatan negara masjid nasional. Mung hiji-hijina naon Istiqlal teh. Jadi ieu mah ieu penyebutan gitu nami. Ulah ngapikeun ka nyebatkeun ada ka Masjid Agung di Citumbu. Ilah gitu. Jadi masjid besar, Masjid Agung mah tiap kabupaten aya hiji gitu. Itu tapi dah henteu dosa situ nama gitu. Henteu dosa orang nyebatkeun Masjid Agung ka Citumpu gitu. Masjid Al-Huda berarti masjid jami. Iya mah masjid biasa ieu mah gitu. Iya mah masjid aja ya mah gitu. Masjid aja ieu mah gitu. Ta i'tikaf teh bagian tina urang ngamakmurkeun masjid. Di ajaran pisan ku Allah Subhanahu wa taala. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama sholata wa ata zakat wa lam yasha ilallah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Saestuna jalma-jalma anu daek ngamakmurkeun masjid teh pastina eta jalma teh jalma anu iman. Jadi ciri jalma anu daek ngamakmurkeun masjid gitu. Diakui keimanan urang teh gitu ku Allah Subhanahu wa taala. Lamun teu boga keimanan mah nyarekna. Nya boro-boro anu teu boga iman, anu aya caritana boga keimanan teu sadayana daek ka masjid. Eta pun ka masjidna teh tadi teh aya anu saminggu sakali. Aya nu sabulan sakali ku pangaosan bulanan. Saya majid ke masjid. Di bagian tina ngamakmurkeun masjid. Komo upami i'tikafna di masjid itu di Masjid Nabi, Masjid Nabawi atau Masjidil Haram gitu. Lantaran kan kedudukanana benten. Salatna di ditu langkung utami tibatan masjid lainna maka i'tikafna ge sami gitu. Pan Nabi ngadawukeun salatun fi masjidi afdhalu min sholati fi masiwa. Nabi ngadawukeun salat di masjid kami, Masjid Nabawi maksudna. Eta teh leuwih hade daripada 1000 kali salat di masjid anu lainna. Aya nu nyebatkeun saperti. Jadi 1000 sakali salat di Masjid Nabawi sami sareng 1000 kali salat di masjid saliyana kecuali Masjidil Haram. Ari Masjidil Haram mah 100.000. Kata anu kantos salat di ditu da aya stok salat. Tapi sanes hartosna ada kalimat jadi stok bulan emas. Supaya mendapatkan di Masjid Haram di tanah haram. Oh tanah haramnya kena gitu aja. Jadi untuk salat di Masjidil Haram geus sami wae. Lamun urang ngarujuk kana hadis kan bahasana Masjidil Haram. Bahasa hadisna Masjidil Haram.
upama disebatkeun Masjidil Haram berarti lingkungan masjid eta. Sareng Rasul nyontokeunana di dinya di masjidna. Upami dibahasakeunna tanah haram ternyata bakal lebih luas sebab tanah haram mah nya lingkungan anu saluareun masjid ongko gitu. Ngan panginten tetap aya langkungna gitu tibatan da eta secara umum ibadah di tanah urang sedang di tanah haram nya pantos langkung abdol itu. Tapi hadis dia nunjukkan khusus gitu dina bab salat mah dilaksanakeunna di masjid. Soalna kieu lamun ayeuna asal di itu tanah haram tapi ngalaksanakeunna di hotel tetep leuwih kana abdol di masjid urang gitu. Itu mah hotel ieu mah masjid gitu. Tanah haram. Pasal masjidnya. Masjid Nabi bahasana Masjid Nabi. Ini di masjid tanah haram gitu. Masjid tanah haram. Ya, masjid tanah haram. Lamunnya aya panginten gitu anu pendapatna kadinya. Mun ieu mah ngaguar kana bahasa hadis teh gitu. Fi masjidi bahasana teh. Di masjid kami gitu bahasana teh. Ya bahasa hadisna teh. Man sholat sholatun fi masjidi, sholat di masjid kami nya gitu. Ari masjid kami teh Masjid Nabawi. Kajaba sholat nanti tadi sholat di masjid kami langkung hade tenapi sami sareng 1000 kalian sholat di nu sanesna kajaba Masjidil Haram gitu. Upami ngarujuk karena bahasa hadis ieu. Tapi tangtos pangitu dan tetap jalami teh benten persepsi gitu. Nya urang itu nama saling menghargai we lah gitu. Nah dia mah upami ngarujukna kana hadis ieu gitu. Ngan tadi teh gitu pagedukna teh lamun di tanah haram kumaha lamun di hotel gitu dibandingkan jeung masjid di urang gitu. Terasa lajengna naon atuh rukun i'tikaf? Rukun i'tikaf. Nu kahiji nyaeta niatun. Tetep niat menjadi nomor hiji dina sagala. Sabab inamal amalu binniat ya. Jadina amal teh kumaha niat. Sanajan amalna dilaksanakeun tapi niatna teu aya, maka nol dianggap teu aya ari teu aya niatna. Sabab nu teu aya niat mah jalemana teh jelema anu naon ngalinur beureun kada aya niat. Wa kaunu fil masjid nu kadua nya kedah di masjid teh ya. Tadi teh ya ciri-ciri masjidna. Berarti ku bahasa masjid ieu maka tertolak sadayana intikaf lian di masjid. Kamu intikaf di sisi jalan memberi nongkrong. Gitu. Atau sanesnya intikaf. Secara bahasa artina intikaf teh ibadah, menyembah Allah. Ibadah ke Allah artina intikaf teh. Atau komo lamun intikaf nanti beri di barangna ku zikir teh, salat teh, thalabul ilmi gitu. Ya. Wal jami sareng jami tah. Kami di dituge di Arab lah gitu, di tanah Arab. Sareng di negara-negara Islamna. Aya penyebutan jami ngantos teu nganggo masjid deui gitu di ditu mah. Pokona mah jami, hayya ilal jami, hayu ka jami. Da jami teh masjid anu sok dianggo Jumatan, anu dianggo ngumpulkeun masyarakat. Tos teu nganggo masjid deui gitu. Jadi masjid sareng aya jami tah. Di urang mah sok ngangge masjid deui. Masjid jami gitu di urang. Jami. Walau sareng cicing. Oh berarti kumaha syaratna kedah cicing. Berarti ku bahasa cicing teu dianggap i'tikaf lamun ngalewat tungkul.
Gitu lebat kumpul ka masjid rek nyokot ieu unggul nyokot arloji tinggalin gitu. Berarti kan teu tiasa kitu. Teu eta mah teu kalebatkeun cicing eta mah ngaliwat unggul. Ngaliwat. Kumaha tuh supaya menang wayahna bari nyokot teh cicing heula we saeutik mah. Sanajan maksudna awalna bade ieu nyenak barang tinggalin sapoe gitu samenit mah gitu calik heula gitu Kudu niat ya orang dari diuk heula tahu enggak jam. Dua sedang balik kau ini. So, walau ya sih sanajan sakedeung ya. Wa muat lagi pun seorang kudu aya jalmaan anu intikafna. Aya ibadah anu naon seringna gitu kahilapkeun. Komo pepeuriheun nyari urang teh ngahaja-haja ngadon intikaf mah gitu urang teh acan. Nah, terus sakalian urang lebat ka masjid niatan intikaf. Wayan qatni bil khuruj minal masjid. Cara. Tah, iktikaf teh engke bakal pegat ku kaluar di masjid. Maksudna kumaha? Tos calik teh iktikaf, terus urang teh ngadoan kaluar, maka berarti dianggap pegat teh iktikafna. Kumaha lamun bade lebat deui, niat deui kitu maksudna mah ngabaru deui. Ngabaru deui. Kajaba upami aya udur. Kumaha udurna teh? Tah udurna teh maksudna teh aya halangan. Naon nya bade nyandak naon sakeuna batur teh aya nu ngagorowan. Mang ieu ke ieu naon? Ieu rek masihkeun ieu udahteun. Urang teh meureun dipiraku teu nyamperkeun heula kaluar gitu. Ditampi meureun naon barang urang teh. Lebat deui urang teh neraskeun eta mah teu direkan pegat. Ngan ku kajaman eta pegat. Kajaman pegat. Komong ada ngopi heula mah sakeuna di luar. Rumacna upami tuang di masjid lebat intikaf pun teu. Nu namina intikaf mah kan kada sifatna anu ibadahnya cicing pulang jentul terus saluhureunna teh ibadah. Upami tuang di masjid eta hanya sifatna teh boleh saja. Tapi teu tiasa intikaf marijeng barang tuang gitu. Jadi orang pan sok tuang di masjid sifatnya boleh mangga gitu. Anu penting mah bersih gitu, bersih deui. Sabab komo lamun urang ninggal kana kaumuman mah kan tuang teh bagian tina ibadah. Gitu. Sabab urang teh ku tuang teh supaya jagjag gitu. Ku jagjag eta teh bisa ibadah. Jadi ku tuang teh ibadah keneh gitu. Salarosna mah kan ieu ibadah secara umum dipaksakeun teh. Ngomong nya tiasa wae samilah gitu sama sareng urang naon sakeunana ngoprek HP gitu di masjid di naon tapi sanes pamaksiatan ngoprek HP na teh gitu muka ieu sami sareng kitu padamelan dunia gitu anu dilaksanakeun di masjid salama eta padamelan teu haram teu tapi bade pulam di masjid mangga gitu nu paling penting mah naon ulang ngahajakeun tiap waktu sare di masjid we gitu gitu mangga aya nu kitu datang. Utama tadi nanti juga masjid nate korban pencolongan kotak gitu. Kapok tamu. Padahal mah nya peperihan berentuk teu isian ku urang lamburan we masian. Iya betul. Masa nama itu nama unamina kulem barang tuang pada melan dunia anu sanes maksiat gitu pada melan sawe tiasa sawe dilaksanakeun di masjid. Salajengna wabiridati pegat ku murtad lamun jalema medan kasusna ge jarang terjadi lah gitu. Intikaf di masjid jadi murtad jalma teh nya otomatis batal intikafna da Islam lagi batal atuh matak ibadah sadayana batal we keur jalma murtad mah
Jadi akibatina pamurtadan teh ieu teh mata nimbulkeun akibat secara syariat segala ikatan-ikatan syariat jadi terputus di mana-mana. Pernikahan putus ke jalma nu murtad. Warisan putus ke jalma nu murtad. Sanajan turunan tegas teh sabab nu muslim kanu kafir teu silih warisan, kafir jeung muslim teu silih warisan. Sanajan ka wargi bahkan ka anak tegas. Gitu. Henteu sifatna henteu waris samasana teh henteu kaiket ku aturan waris nu diatur dina Al-Qur'an. Kajaba eta mah masalah mere gitu, saling memberi eta mah pernikahan jadi batal. Nah, pokoknya segala rupina we lah gitu. Akibatina murtad. Orang mah jarang, saya lah gitu. Tapi umumnya di kota mah sanes perkara anu baru. Sabab jalma hirup di kota mah kan pas sedek-sedek pagiling gisik sareng nu beda keyakinan. Anu mukmin, orang Islam ngahiji campur gaul gitu, jeung anu Nasrani jeung naon teh mah. Eta teh pakuat-kuat tungtungna teh jeung silih betot eta teh. Aya anu kalakan nu Islam kalaka jadi pindah gitu jadi murtad. Aya anu non muslim pindah kana Islam gitu itu nampak kuat-kuat. Para artis geuningan uli ngababarikeun pindah agama teh gitu. Deretan artis murtad. Maka pindah otomatis pindah kalian. Berarti pernikahan beda agama teu meunang jelas teu meunang. Pernikahan beda agama ieu perkara nu dilarang dina syariat. Aya tawar menawar. Aya oge kapungkur. Pernikahan beda agama teh syaratna teh kieu pamagetna kadah anu muslim. Istrina kadah ahlul kitab. Naon ahlul kitab teh? Ahlul kitab teh Nasrani jeung Yahudi anu akidahna sami sareng umat Islam. Jadi anu masih keneh murni nuturkeun kana keyakinan Nabi Ibrahim terus kaluhur. Sanes Yahudi sareng Nasrani anu ayeuna. Da Yahudi sareng Nasrani, khususna Nasrani nu ayeuna mah ceuk ukuran urang tos kapeunteun musyrik. Sabab pangeran teh ditilukeun teh aya bapana, aya indungna, aya anakna. Tah Nasrani anu kapungkur mah nu disebat ahlul kitab sami sareng urang kok. Iman ka Allah, Allahna hiji, Allah teh Allah Maha Esa teh. Teras iman percaya bakal muncul nabi akhir zaman anu namina Ahmad. Sami kapungkur mah kitu. Terus terjadi perubahan keyakinan di Nasrani kumaha? Tah itu sejarahna sabab tadina tempat di mana lahirna agama Nasrani nu dicana ku Nabi Isa teh ya eta teh bertepatan sareng masa pendudukan Kaisar Romawi teh. Romawi, agama Romawi. Ta Romawi teh anu keyakinanna teh dewa-dewa teh. Aya dewa Jupiter cenah kitu. Dewa Jupiter teh anu gaduh guludug. Jadi eta guludug teh duka teurabna, duka bersihna. Boga anak, dewa keneh anakna teh. Dewa Apollo cenah kitu. Tah terus kulantaran umat harita Nasrani teh naon teu sanggup ngalawan kana kakawasan Romawi anu kuat, bala tentarana kuat. Gitu. Terus daripada ruksak awak, ruksak golongan akhirna teh melebur. Nyieun kasepakatan jeung mencampuradukeun agamana. Diadopsi we eta konsep kedewaan teh ku orang-orang Nasrani harita. Gitu. Jadi we diadu. Yang jadi nyampur gitu. Keyakinan Nasrani we ti harita teh jadi aya keyakinan tilu teh. Bapana, anakna. Tah eta teh ceuk ukuran urang tos dipeunteun musyrik. Sabab tos henteu ahad deui atuh kitu mah pangeran teh. Tah kulantaran kitu ti zaman harita ka ayeuna maka tos sanes Nasrani ahlul kitab deui. Berarti nikah ka umat Kristen ayeuna umat Islam hukumna haram. Sabab tos ukuranana sanes ahlul kitab anu kapungkur teh. Aya kitu ahlul kitab anu masih contohna saha kitu ahlul kitab anu masih keneh sami keyakinanna sareng urang. Zaman kapungkur di zaman Kangjeng Rasul geuningan aya pendeta teh
pendeta Bukhara teh ya misalkeun geuning contohna teh anu nabi teh nalika alitna teh pan ditangtayungan ku awan ka mana-mana teh tak kapendak ku pendeta eta da sami keyakinanna masih keneh ka Allah na murni sareng percaya yen aya nabi terus apaleun yen ieu teh nabi gitu anu eta gitu keyakinan eta anu masih keneh murni gitu ka Allah sami lah ta zaman ayeuna mah terus gitu terus kalau terus benten mata hukumna haram. Sareng pegat na itikaf kana itikaf deui. Pegat itikaf teh ku sakalor ku weureu ku pingsan berarti. Ku weureu leungit akal ingat. Kumaha cenah upami kulem kulem oge ieu ngabatalkeun kana itikaf. Da kulem atuh kerek berarti. Kumaha upami nundutan? Aya nundutan mah ieu kondisina ngukur kana salat teh kana batal wudu. Upami salikna teh anu henteu ngarobah kana imbitna teh anu lamun ieu terobah kan berarti ceuk pandangan sangkaanna teh kan teu batal ceuk manehna gitu ceuk ukuran eta ukuran jelema nu calikna sanajan batur aya nu ningalikeun gitu ada tadi ge maneh teh katingali teh hitut kadenge gitu sanajan batur apaleun kitu teh satungtung jalma anu nundutanana teu nyahoeun gitu karena kondisi nu manehanana maka disangkakeun ieu we secara umum manehanana keur boga wudu gitu teu kadah wudu deui kajaba lamun dibejaan ku batur teh gitu tadi teh peuring ngadenge maneh eces pisan maneh teh ngadurut-durut sageuna gitu lamun kitu mah kan berarti ieu geus aya nu ngawartos hampur eta pangan kalau tujuh pilek kita saja kadang-kadang itu kan sok keluar diri itu pasar apa dina salat upami keluar pilek itu teu termasuk anu ngabatalkeun salat pilek mah kajaba pilek anu ngaluarkeun suara gitu ngaluarkeun suarana teh anu leuwih tina kawajaran gitu ari secara alami mah beujel suarana teu sawios mangga terus upami keluar umbal gitu eta kudu dikumahakeun gitu maka gunakeun fasilitas urang gerak anu henteu langkung ti 3 kali gerakan teh gitu kumaha atuh cepeng we gitu terus kamanakeun cenah ieu teh dicepeng kieu ulah di kamasjidkeun pesakan mangga nama we upami nuju falsalesma manfaatkeun ieu pesak anu ieu teh kangge mesakan tisu kan gitu nalika ieu teh canak we gitu tisu teh asal ulah gerakanana ulah langkung ti 3 kali berturut-turut teh kajaba upami henteu berturut-turut gitu sakali gitu teh ayeuna tos ieu tos ateul ieu teh enggal ka dieu hacih gitu tah gitu ieu mah ari merat kitu mah ada gerak ali teu batal gitu tos ieu tos di dieu ya kumaha tah lebetkeun ka dieu teu batal eta teh gitu salerosna gitu ngan urang teu daek make eta gitu teh cok asa-asa wae Rutin. sakitu panginten da parantos udah ada urang cekakeun sakitu wae